Aduh. Aduh. Ayo berita bagus kre. Berita bagus ngajak petani mah euy. Aduh. Panasna tarik dieu. Alhamdulillah lah. Geus ah bolak-balik lagi. Nu teh ngopi anu aing mah. Ah. Rokok. Ke. Ke. Ayo ayo berita bagus ke. Ke. Aduh. Aduh. Ayo berita bagus ke. Berita bagus naon? Oh, ayo berita bagus. Aya ieu aya aya pegawai gajinya gede. Sabaraha? Sapoe teh 1.500.000. 1.500.000. Heeh. Aduh hayang euy digawe euy. Hayang. Oh, Nih, kopi sana. Naon ieu teh? Ah, si goblok naon teh ngabeung. Berita bagus gitu sama nyedot kopi aing goblokna teh. Ke. Ke urang hayang singeula nya. Hayang singeula sakedeung nya. Nah, berita bagus gaji 1.500.000 sapoe. Aduh, menang sabulan oge lumayan euy. Penasaran aing euy ah. Empok aing ah. Kasih edit pegangan guys. Ayo. Bet. Ayo berita naon dia teh? Ke. Kalau ke ulah mudah heula ke beres ke. Wuh, nih hararese sia mah aing hayang buburu kejelasan eta. Aduh, 1.500.000 sapoe aing penasaran goblok. Lah, Buru itu nyadukna. keur kerja ke sakedeung ke. Buru Sabar ke, sabar, hararese sabar, mah sabar. kabar hararese sia aing dagoan Sabar, gitu sabar, bro. sabar, ke. Goblok sia mah. Huh, ari kana video teh membuat ribut sakaketnya nya. Aing gaji 1.500.000 sapoe geus penasaran sia gitu. Lila nyadukna lah si jangkar kehen teh aing penasaran yo. Aing ngilu gawe aing bener-bener mah 1.500.000 sapoe mah. Aduh, order naon mah mah boga order segala rupa euy aing ge kaelehkeun aing kitu carana mah 1.500.000 sapoe goblok sia aing gawe aing terus ah jadi aing ye. Aduh, itu geus modal masa plong geunahna ya alhamdulillah euy. Jangka sirit teh geus beres ningkeun cenah ka dieu buburu aing penasaran euy hayang kejar. Gila ieu geus isi mah ngempong gitu euy. Lain ku aing di dago tadi mah geus kesel penasaran nu 1.500.000 teh gaji teh naon. Oh, oh pagawe mah aya. Heeh, daek urang sok gawe mah 1.500.000 bener Daek mah. nya? Heeh. Ngalamun mending daek teu? Naon? Ngalamun mending. Si goblok gelah mending gila teh sia. Edan sia teu mikir teh goblok teh sia. Teu ceuk teh ngalamun mending sia, ngalamun mending mah modar sia paling oge. Terus ka jeba aing geus kolot teh ngalamun mending sing kira-kira sia teh goblok. Bisi arek we kakek ngalamun mending. Bisi arek mah gelat lah, urang mah udah embung urang mah. Parkehen sia dasar goblok sia. Kita ngalahun muning teu kira-kira atuh da modar aing mah goblok ngalahun muning teh awak muning teh pada kinta goblok.